Mana bonsai 5.000 ngararisan 5.000 bonsai murah. Seberapa mang bonsai mang? 5.000 ah. Sok ah. No iya hiji. Nu ieu we nya. Iya no hiji. Atuh Siap. Cing panyenakeun babi kana. Panjanakan. Ada ya? Alhamdulillah euy. Payu hiji euy. Ah, lumayan. Jika bonsai teh murah itu aja 5.000 nya meuli aing. Sabaran dia Kang Asep bonsai. 5.000-an bonsai mah. Oh, nya siap-siap hiji abilah di Belinya? mencetnya. Batu di tengah semua. Oke lah. Nah, naon kieu bonsai teh. Ku si Akang itu mah tadi 5.000 teh nu kieu. Dagang kan kayaknya di mana itu mah. Goblok mah rupak itu mah eta we 5.000 mah. Bukan kali kehet. Ayo.